ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Muparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sunnah Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus kapun guru urang sadayana, kasepuhan urang sadayana, kersana ama didi kurang doakeun mudah-mudahan mantena dipanjangkeun yuswana, dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, biasa nyaangan ahli-ahli saantero nagara Banten. Oge kakersana Kiai Haji Daud, Kiai Haji Badru, Kiai anu sanesna anu alhamdulillah katingali ku simkuring ku urang sadayana nu sakitu seueurna. Kurang doakeun mudah-mudahan para kiai dipasihan kakiatan paranjangkeun yuswana, dibere ku Gusti Allah jala lembah, anu lain kiai mah ulah teu. Oge ka kiai anu ti Tangerang alhamdulillah aya Kiai Ato, aya Kiai Udi, Kiai Haji Hamid, terutama Kiai anu tos maklum di planet, alhamdulillah di luar planet dunia terkenal, sebab di kalangan setan terkenal. Alhamdulillah eksis hadir di dia. Oge ka sahibil walimah, guru simkuring, rerencangan simkuring, sekaligus murid simkuring. Kumaha cenah ngitungna teh sih. Kiai Haji Jamaluddin, urang doakeun serta keluarga Kiai Haji Asep sadayana we, mudah-mudahan aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna,
nudina kesempatan ieu hadir sami kusim kuring dipihormat para qori nu alhamdulillah kagagas yung kuring ka suara-suara qori asa hayang ngora deui hayang jadi qori bagala jeung di qori juara kedua ti handap kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah khususna sim kuring umumna urang sadayana dina wengi ieu tos aya catetanana kedah kempal di dieu ngareah-reah dorong doa ka Kiai Haji Jamaluddin padahal sim kuring tos wanti-wanti haji bisi aya anu ngundang ulah ka Aat DJA DJA Duren Setohan Haji Aat ulah mun aya nu ngundang muhun cenah cek Haji Jamal teh muhun praktian anu ngundang puguh geus diwanti-wanti ulah tapi nyana ngundang kekeh supaya hadir jangjina mah asal datang bae tapi ieu haju ngaji maksud azamna man terek ngaos terek ngaji terek manggihan Kiai Haji Jamal itu jasa dek naon tuh kapanggihnya na ieu mah maksud azamna mah kapanggih hayang pendak sareng ama sebab mama teh ama teh ieu murid mama sempur urang geus teu kapendak teu kapanggih jeung mama sempur aya muridna sarua mama Ujang asa kapanggih jeung mama Bakri tuh rubadak ge langsung tadi sim kuring teh soal cukup sakitu ge padahal mah tadi derek balik dan kulantaran jandahar judah heula nah geus dahar aju ngaji padahal mah cukup pendak sareng mama Ujang oge sebab eta nu dimaksudna tapi barang ningali di dieu Masya Allah seueur jalmi loba jelema kadaleuna masih ga jelema wallahu a'lam kadang-kadang aya anu kasep beungeutna hatena jor aya anu beungeutna jore hatena jore oh pupurieun tah mah ieu modelna tah mah aya anu kasep hatena kasep gelis hatena gelis ngan kasep mudah-mudahan orang kujara di santri terus orang ngaraji orang tawadu di payunung Gusti sakia ayana beungit mate jadi ukuran sakira di dunia tapi hate hayang pisan bersih bening meureun nu mantak ngararaji teh hayang bersih hate supaya ulah wau jeung bupati supaya ulah wau jeung kapolres ulah wau jeung kapolda poe hate wau jeung kitu beneran wallahi besi pajar henteu beneran arinya nama wau ka urang eueuh masalah yang penting mere duit tuh sebakan tungtuna jorekan Bupati Bapak pemerintah wau jeung urang presiden sekalipun eueuh masalah tapi urang ulah wau jeung manehanana daya jipan di masa balikna bupati teu wauheun nyana nu ngangsong-ngangsong mentak tadi ge siga jelema padahal juri
nu jelas balas tutung di dunia mah sarua pada manusia nu jadi pejabat, pedagang, petani, kiai, santri, ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Rek ngaji naon sim kuring di dia, jadi dia mah kiai hungkul komo ningali ama-ama. Hese urang mun cara penca deuk ka mana ngajurus. Ngajotos ka mana ka tangkis. Tuh kan, ieu mah pan bebejan jago penca teh ye. Si ieu teh ka kaula teh nu nyaritakeun penca besi bisa. Cimande tamat. Kalong ngampih aya. Kalau ngampi sok narambel di siapa aya. Tapi pernah ngajungkal ku Haji Salim lalagaan musruk cekulat teh cekulat teh ieu cipeni samana. Ya Allah, horenganan sebuah pengakuan mah teu jadi ukuran, teu jadi ukuran atuh horenganan teu becus nama. Masya Allah, sigana we gagah make jas, duit mah teu mawa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dunia teh aya 5 benua: Asia, Amerika, Eropa, Australia. Gede. Di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia. Masya Allah, terkenal ke mancanegara. Di Indonesia teh aya Pulau Jawa, di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Beuh mantep. Ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia. Di Belanda teh tenar, di Perancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling tenar. Bisa kan urang Pandeglang maling naon cenah kiai? Maling daging aya mencit kebo. Urang Pandeglang mah kan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh, nu mencit munding, mencit sapi urang Pandeglang. Urang Arab ge bingungan, nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal. Eta lah hebatna urang Pandeglang. Masya Allah, maling ge ka Mekah, di Mekah ge maling terus. Parah. Masya Allah. Ai ditanya, kunaon sia maling teh? Nu deukeut Baitullah babari istighfar. Tolol beureun ya. Pandeglang teh, ieu urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji sim kuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Weh, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu teurah. Urang Pandeglang mun mantap Ki Jamal ulah sambarangan eta. Beres acara urang beulem coba. Moal teurah lah. Moal pati-pati atuh jangan. Ya Allah, nah Ki Buyut Papak teh seorang manusia, orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah dia eueuh tanding, masalah eueuh tanding, gelut eueuh tanding segala rupa, boga kamonesan, nyana leuleukeunnan, nyieun gelang. Tapi nyieun geulangna lain cara zaman kiwari. Belum, sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun. Urang Pandeglang mah tulas sambarang. Make leungeun di luhur batu.
eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukan gelang sanggeus tadi pek-prekan ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun batu nu eta kumanehanana disimpen di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole ayalah kuari disebut batu ngamprak neangan tempat yang nuluykeun lalakon aya di Cikolaken Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh dengan Kabayan Citaman aya cai di dinya mah dibeleng dibentukeun make leungeun dipek-pekan teu kuateun batuna maka disebut batu belah kula mah asal ngadengin nu beulah muringkak bulung maksudna terus mah dehem mana bae sia mah kolot-kolot kuari teh aya batu belah di Citaman Kabayan Citaman Masya Allah didinyala dibentukeun rapi jadilah gelang maka ngeunyeuna disebut mande gelangna gelang zaman harita langsung anjeuna lapor ka Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah kuddisa sirruh ya Allah ya Rabbi kaget seorang pandai gelang kampung anu luar biasa bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan 12 tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin sageus diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton jadi boga sejarah lain lalagaan maka Panegelang teh disebutna Panegelang lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang sebab baheula Belanda mah loba pandendras pande dan lain-lain sebagainya nah iyalah asal usul Pandeglang cik sakawal mah lain kitu Syekh Syarif Hidayatullah teh nyerang Banten babat Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Syarif Hidayatullah tahun 1570 maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah alhamdulillah Banten geus jadi milik urang terus sampeikeun ka Lampung belah dituna Brebes Tegal lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes di Tegal belah dituna Lampung Masya Allah Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten maka cek Syekh Syarif Hidayatullah ieu ngaranna Peniglang peni teh nyambung gelang nyambung gelang bahasa kinayah maksudnya nyambunglah perpolitikan nyambunglah perekonomian dibangunlah ku Syekh Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana maka Banten teh boga Pandeglang lain letik-letik sejarah hebat Pandeglang teh numantak bangga orang jadi orang Pandeglang boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang lain sekedar ku orang Banten dibaca di Belanda dibaca di Jerman dibaca di Perancis dibaca di Inggris Pandeglang teh
sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Pohara Pandeglang. Tapi cekaruhun mah lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawareh mah nyebutkeun ieu teh ya maksudna dedeleuan anu jelas, bahasa dedeleuan anu jelas teh negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sang Hyang Herang. Sang Hyang Herang kudu ka amat ka menyebutkeunana. Nanya bangsa ke modal kos kitu momal nyaho sama tuh. Di mana lembur Sang Hyang Herang teh? Di dinya teh aya batu. Daerahna rada pasir. Di mana? Herang. Sang Hyang Herang. Itu nyaho jepres ya. Itu sejarah sih bakal ditembak orang Prancis ya. Di mana? Iya, Sang Hyang Herang. Di dinya teh rada pasir. Didinya aya batu gede, batu teh diesian ku 4 jelema, juruna teh lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedeleuan tah ka Sang Hyang Herang. Luar biasa, maka kolot nyebutna tuh di Paneglaan. Mun hayang ngeuleuh ka mana-mana tuh Paneglaan. Nah eta teh bahasa karuhun. Sang Hyang Herangna bahasa karuhun, peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Paneglaan cek karuhun. Geus Paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mangajina. Masya Allah nyorek kan bener tuh. Tuh kan. Iyalah Pandeglang, Masya Allah. Iya sejarah lain sekadar dibaca di Indonesia, tapi dunia, Masya Allah, masih kayaknya ya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah mu'tamad. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moalna jaing bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasnya istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat eta. Nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna anyar. Jalan anyar buatan Danles. Nah, ieu teh katelah bae. Korenganan eta teh bahasa anyar teh di zaman Danles. Jadi kuari kasebut teh anyar. Cek sakaum lain kitu, aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim. Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalauk kalau boga guru mursyid sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah sakitu kan. Jelema nu mere moal kudu susah tancepkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek burah beres salila hirup sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapanggih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh jelema anu mere
mual jadi susah, mual susah ku mere. Akhirnya manehana ibadah di anyar, keur carita anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar di darat. Di mana-mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi sholat dia di luhur parahu terus bae. Jasi luar biasa. Lamun urang nyaritakeun sholat di parahu, aya nu masantren macara urang kieu teu kaget. Aya modal ieu. Endek kumaha coba sholat di parahu ayo. Ya di darat di carang. Ngomong di parahu. Ya, nah ini di parahu gitu. Sholat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul. Mancing rek menang rek henteu ngan lamun bener-bener kemenang di akhirnya ngadong ya Allah ya Rabbi ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ya ati jasana abdi jang fakir miskin lauk nonjol sorangan mancing rek menang rek henteu sebabnya nana salat di luhur parahu tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala hayang dibawa sebab lauk eta kan boga aambelan saha ieu nu mancing saha nu di luhur parahu pasti ieu aing teh digunakeun manfaat disodakohkeun didahar ku balerea aja dipake ibadah lauk ge hayangin kula kamari mancing jeung ieu ye beneran mah alal hak mancing masya Allah barang mancing mulung gede sagesa meunang suraknya ragak deui lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragak deui nya kieu bae nanya ka kaula kieu kok ragak deui atuh lauk teh boga aambean tolol atuh nyahoun nya lage aduh teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabeng solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa aya si ieu mah lauk nu geus aya ge gocobok indih ya Allah ya Rabbi kunaas-naas teh hirup ngaji sholawat atuh maca sholawat tak hilang karena Jasim satu ketika di Jasim asal maghrib memeh maghrib keluar dina laut maksudna ngeusan mancingna sebabnya jadi imam maghrib satu ketika ieu aya angin henteu bisa mendarat di laut bae masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia ya Allah ya Rabb sementara angin terus bae niup teu bisa mendarat terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti kamodelanana Ki Jasim di masjid ngimaman aya di laut aya deh urang bisa kitu nyandung urang nah sabokona mah moal kayahon ku nu kolot di nu kolot aya di nu gora terus beh aja Gusti pakula menta jampena kae heula Gus tenang heula nu kos kitu moal ka diturunkeun tuh ya ieu Jasim luar biasa Jasim masya Allah. Nah satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik cerik aya 3 nu cerik teh ditanya emakna bi ieu kunaon budak careurik hampura Pak Jasim kunaon ti kamari budak ieu lapar candahan masya Allah atuh lain bebeja cek manehanan lauk anu menang di laut langsung dibikeun kabeh kena didahar bahkan manehanana manitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula insyaallah kukula dibantu percis ku sia eta mah kitu mun aya anu cerik bebeja ka kula asal nu cerikna umur 17 tahun cewek deui mah bengkol bae jelema heran aing mah kaila Jasim akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah anyar teh baheula mah sudi mampir kene
ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kula dipraktekeun ku urang dinya boga seetik bikeun Masya Allah muyah-mayah berkah kabeh asal yakin modalna yakin ieu nu hese ge yakin nu hese ge yakin oh lu udah menceritakan keyakinan hesena lain lalagan datang ke segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae beusi aya momonun si aya pocong eta karana teu boga keyakinan geus kitu tah ya urang mah kana rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi teu daek yakin masih kene meronta-merontak tah iyalah Jasim ditaluturkeun ku urang dinya berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu bae akhirna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah Masya Allah ieu masjid di Anyar tah masjid nu pertama ngabangun di Anyar datang ngaranna Jasim mantap beusi aya jalan Haji Jasim kuari geus apal dong beusi ente ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehanan nah eta Jasim teh lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar Masjid Anyar nu tadina ngaranna sudi mampir kuari ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Dasim mah di Pandeglang kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat jasa ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak antak sih mah kos gitu beungeutna ucem kadelna ieu Dasim istimewa ibadahna zahiron wa batinan mantak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya Kiai Batin Jeloba Kiai Zohiron wa Batinan Ambalaya Pandeglang baheula mah urang Tangerang urang Bogor urang Sukabumi urang Cianjur masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggeus sebab di Pandeglang mah loba ulama Zohir Batin pokona hebat bagi Dasim mah sebab manehana mah nyandung opat lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat tilok ribut cenah babagir lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropea Masya Allah mang nyangukeun mang nyeseuhkeun dongengna bae urang resep kitu teh bisa mantep ieu Dasim aya di Pandeglang aya hiji jawara urang Tangerang nyabalah ka Kiai Prawira almarhum almarhumlah ka Sekong bebeja mali bejakeun ngaranna sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah embung elmuna naon hayang ilmu naon tuh hayang ilmu bisa nyandung ulah sia nyandung mah kena eungap di dunia ini sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasana imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya imah nang urang mobil nang urang tapi ketika urang dek balik aya eueuhnya tah leuwih serem tibatan sepaan eta lamun nu kolot nu urang mah biasa bae sih indah bae mau leuwih tibatan mau nu kolot lamun geus manyun bae ge waduh hareuda komo lamun geus dijebris mah waduh jantung murang cak Mama Prawira ulah lah mun bisa mah ulah henteu kula mah ya hayang nyandung
minta jampena dibere kieu jampena nyanyi dengekeun ku kabehan lamun urang ngala wudu ti zuhur wuduna eta kudu ditandean dina ember asar tandean dina ember cek mama prawira maghrib isya subuh tah serius haju lamun haju aya kalapa hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang setengahna deui cokot tah cai ti ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya haju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh dan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya yang medit-medit begitu buka duit nyandung tak iya mau dipikir ieu carita mama prawira we akhirna dibacaan saenggeus dibacaan inumkeun sesana kalapana ieu pendem hareupeun lawang saha lawang imah urang geus insyaallah dilaksanakeun jampena dong nu moal dipikeun tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri akur istimewa we pokona Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur kilok marara sama sakali eta jampe ti mama prawira banjurna luar biasa nah eta ngara barang ditanyakeun mama eta siti saha jampe ti mama dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim kiai zohiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae ieulah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kan bedek lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh nu ngasahkeunana DJ Baros teh ngaran jelema ya aat badinya dagang can nyahonan naon Baros tuh kan istimewa nah ieu lah seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong eta teh aya titi mangsana nu mantak di ngaranan eta teh Pandeglang, Serang termasuk Banten mah geus kacelun ka aun-aun ka koncara ka mana-mana ka beja ka unggal negara harapal kabeh tentang Banten nah ieu Pandeglang teh heula ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh kabelah dieuna diganti Kota Santri kabelah dieuna diganti Serabi Mekah zaman Pak Harto kabelah dieuna ku ari Masya Allah sagala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeunana begal urang Pandeglang pamalihan orang Pandeglang tukang nyandung teu bener orang Pandeglang sagala rupa orang Pandeglang bae geus anu katangkep di Mekah teh mukimin orang Pandeglang wahana tapi ulah neuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang Masya Allah mantak urang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi aya Abuya Cidahu kuari senyit ilmu pasir Mama Ujang di deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh beakeun ka ilmu Mama Ujang ujianana moal beak datang ka irah ge tuh Mama kitu nganu ilmu pasir henteu mun hayang zuhud ka ditu urang ka ditu belajar kitu ulah dahar ulah nginumna saeutik bae si ieu sapoe kuat dua poe 4 3 poe geus kieu bae tah iya mabok zuhud cenah ya Allah ya Rabbi udah gue tinggal bangga bae ngadenge Masya Allah kuat amat itu hebat amat kiai anu hebat amat dan mantap kula tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan
Kula penting sok doakeun kemudian dihadiahan nunya hok KPG nu mantek cara rintaeun sebab kulana sok kirim Fatihah ka ieu ge sok ila hadatir ruhi fendi al-Fatihah geus we gitu asa geus paeh tapi gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keistimewaan kidasim teh lain sakadar nyandung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantap di Pandeglang mah ilmu bengkong ge aya loba tuh pengkong lamun di Garut bengkong lamun di urang pengkong lamun ieu mah pengkor beda setik lah ka eta teh keistimewaan kidasim teh bisa nyepitan bisa nyunatan Yunatarana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim kabelah diana bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngaralep tapi kidasim mah nya nama kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disundatan kadia dicekal doang gitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung ieu hebat tak kidasim dakwah teh lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kajandung-nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haji orang agak-agagan balik ke mana ya aing imah nangieun nyana isana disusamling kepada teh beres dah ta ieu kidasim teh pandai nyundatan haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug we ya Allah ya pernah sih ge nyundatan di Italian punya manya nyundatan di Italian beres nyundatan bentak kieu salah nyundatan tawa ke Sunan Rohmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekkeun ku manehanana pohoan nya teu bebeja sakumaha simpreng mah beak kabeh atuh para raeh jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kunaon dia kukula mah disundatan para raeh kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana saya sakeun saeutik atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rohmat Godog etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah dia dilanjutkan ku kidasim. Jadi kidasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid lain di musola di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatanana tilok ceurik budak teh jeung tilok getihan. Cukup simpreng beres. Ya Allah, mun ditolaalan teh kakarake tolak budak geus beres. Sudah. Karake tolak beres. Kehebatan kidasim. Ya Allah ya Rabbi. Luar biasa Pandeglang teh boga sejarah istimewa. Lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masanten di Kiprewira sok milu sekong sok milu jamiahan Kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jangkul Jawa me beja cak Abah teh kos kitu jadi berarti lain sambarana tah Ki Abdul Halim memang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukumaha yang sakadar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbehna murag di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbehnya wih eta masinis kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju barang ditempo aya tasbeh sieun kabeh nyekel tasbeh eta sieun nyekel tasbeh eta barang ditingali tuh nuanian itu tasbih tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae
uya kieu oh bener cenah terus we ditinggali heuh tasbih ulah dicopot kareta maju deui coba tasbih sia coba nya oh. Ya Allah ya Rabbi dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terek nyaritakeun ngaji sum geuring mah lantaran isin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih geuring ya insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal ngan kulantaran di dieu aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun ku urang dicaritakeun timimiti babad Bandena terus ka Pucuk Umbuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan ayah saha di Labuan teh kaya di urang teh ayah Syekh Daud Cibandan ayah Syekh Asnawi Carini beuh belah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Banten ayah Syekh Maulana Hasanuddin ayah Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mama Armin Cibuntu Kiai Prawira beuh pohara jasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara-saantara urang nyaritakeun baros nyarita Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Kiai Zohir jeung Kiai Batik teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan geuragi kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup dek belajar politik aya di Pandeglang Banten dek belajar ekonomi kiai anu dagang ambalaya geus teh nyaho kaler kidul haram halal geus teh nyaho kiai eta teh ambalaya bari bantu masa kiai boga showroom kiai boga showroom HP showroom mobil pada teh urusanna jeung bang ai bang teh lamun ku urang dibaca kitab dakepan mengandung riba di ditu da teh urang mencarita amal dibacakeun izin ka ama nang dijelasna mah seperti eta eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zohir bae loba, kiai anu zohir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya ge ambalaya. Teu kudu neangan ka mana. Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari, nyaba ka Pandeglang pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin nu kukula kuari karandapan Habib teh hiji Habib Lutfi dua Habib Umar tilu Habib Japat Habib Sehan eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan edan Allah dari sini mah edan jahe kolot-kolot geus teu tahu diri mah tuh Masya Allah itu beda jauh orang ngobrol saeutik ka mana apalin hate urang katebakeun Masya Allah kadang muringkak bulu urang tapi aya satu kebanggaan Masya Allah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kos kitu ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib begitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ialah cerita seputar Pandeglang seputar kiai ingat di Pandeglang aya dua hiji Dasim di daerah dia dua Jasim di daerah hanya ilmu anu terus kebelah dieuna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueun anu baheula nyekel Satoriyah salah sahiji anu muncul kebelah dieuna Rifaiyah kabelah dieuna Qadiriyah wan Naqsabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah beuteung teh dijaga besi pentingna teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulanan pentingna hudang mah hudang tapi ieu kekericiuman teu bisa pas gitu. Eta hese teh dek lobatanana kos kitu. Ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah. Tuh kan sia mah. Katarak wae hayang kan sia. Doh, ngantek ieu kadeuna eueuh sinaran eta leleb teuing.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngaji nage geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an, cukup cerita seputar Pandeglang. Jangan cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyati ti mangsa tentang Pandeglang. Jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten korenganan aya. Ngan ingat ieu keturunan Banten nu baheula mun asli ya tembak baheula ku Belanda. Sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi. Anti Belanda nanti nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa taruhanana. Nah dengan tak nu arasli teh ka kampung teu nyebutkeun keturunan Banten, teu nyebutkeun keturunan Cirebon. Sebab lamun kayahoan zaman Belanda tembak dibui seret, maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semis masalah nu asli lagi aya ngan nu bodoh. Maksudnya zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak, tapi lamun keturunan asli bodoh masalah. Sebab naon moal aya jihadan, sebab jihad ge moal didarajikeun. Nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa, kemudian ruhul jihadna pasti tinggi, pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya. Ieu teh kumaha pemimpin. Urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah Ki Amar Khotib terus ka belah ditu da sejarah-sejarah Banten. Urang teh tergugah hati. Terus di Banten mah moal eureun. Kuari teh kuari Belanda teh nu paling ditingali sa Indonesia hanya 3. 1 Banten, nomor kedua Makassar, nomor katilu Madura. 3 daerah eta mah enggeus bae orang Belanda per detik ieu masih kena naliti. Banten, Makassar, Madura. 3 eta mah geus lain lalagaan geus. Masya Allah. Sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten, aya andil orang Banten di Makassar, aya andil orang Banten di Madura, aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten. Nu 3 eta mah persatuanana luar biasa. Nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut. Maka sampai ayeuna orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha nu bergerak di Banten. Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Jawa Timur? Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Makassar? Saha jelemana? Sampai ayeuna masih kena diteliti kan hebat. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring ngarasa bingah biasanya bakal dieu dari rahara ieu kalau surur ka rencangan simkuring ieu teh ku sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari lain malam Salasa obrol-obrol di ditu teh ai pas ka dieu kula mikiran eta si lamun balik sedeket eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha teh Jamal eta moal bisa sosonoan beureun malam Salasanya. Tah ieu lah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah, teu aya jarak antara simkuring jeung Ki Jamal. Kiai Asep baheula rakana kan nya geus ngiring ka Bagdad ka mana. Alhamdulillah nu mantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol. Ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh. Aya wajah tasmiahan, pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu. Aya kunaon nu mantak disebut ieu kampung Solok Jengkol. Aya lah. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula. Sejarahna aya di Belanda. Di Indonesia hese urang neanganana. Jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu. Hese. Nah, gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah. Ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa, kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan. Sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta, wah urang Jakarta sarieun. Beak sapi beak, pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun
sepak terjang leluhur urang, sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna mun ditataan kiai-kiai aya catetanana. Di Labuan aya kiai sabaraha kiai nu hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah, istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu. Gitulah seputar tentang Pandeglang. Hadonan gitu garada simkuring hapunten tidak samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang doakeun ama mudah-mudahan diberi kegiatan ku Gusti Allah. Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Kitu kene keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu haladir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tantayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu sholih bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka lillahi kalimatillah. Sakitu ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala